Panggil dia. Naon sih teh? Utang. Utang semuanya tabrak mah aing ngegantian. Utang. Tepi racung utang 2.000, ku aing dibayar. Bagus teh. Utang. Duit teh tinggalin euy. Waduh wae ieu mah. Tinggalin di imah, Cong. Aingan hayu waduh wae ieu mah rek main utang. Heuh, geus duit teh eueuh tuh di imah. Kitu aing balik lanjut ka duit. Ngilu urang Si mah utang 2.000 ngilu. Tuh buru ayu. Ini waduh wae nanti. Wae dibayar. Daguan. Daguan di dia ya. Utang 2.000. Gila aing mah yeuh daguan ya. Yo. Boleh kulit. 2000. Ini buka hutang si ayeuna mah. Aing gitu buka hutang dah geus lunas. Rek ka mana Nya balik atuh. Ayo urang balik kumaha tuh? Nya leumpang atuh sia mah. Kos lain jeung CS wae Eueuh CS. Hutang 2.000 ge tatagi aing. Eueuh CS. Selain CS wae gitu nih. Ngojek hareup. Ngojek. Heeh. Kamu ngojek mah hayu. Hayu ngojek. Paling dianterkeun deui. Hayu ngojek. Lah, parkir lah. Ambulan naik mah. Kelak tuh bayaran sabar yeuh. Cepan Mati sebar ku lain jeung CS. Leumpang atuh kali itu. Eueuh CS. Ayo lah. Hutang 2.000 tatagi. Kasih di dia. Keun ceban Nuhun sami-sami. Naon dirasa aing teh nagih hutang 2.000 make dikebet keluar ngojek 10.000 ngomong atuh aing kieu carana mah